Ini di sini kok sepi ya? Di sini teh nggak ada ini apa acara Agustusan gitu? Ini Pak RT siapa, Pak RT Alex? Gimana ini Pak RT Alex teh meni sepi kieu ya kampung teh? Aduh, masya Allah. Coba urang ka Bu Haji ya. Coba urang nanya, Ibu Haji teh kumaha sih? Meni teu ngayakeun di dia Agustusan, karunya eta bararudak teu merdeka atuh meureun. Meni lain dimeriahkeun, meni ah, ya Allah, coba urang ka Bu Haji ya, urang tanyakeun. Urang ngayakeun leutik-leutikan mah. Adem heula apa di dieu kitu ah. Capek Bu Haji kukurilingan aja teh menang duit saperak-perak acan. Kemararana jelema sih miti iseun kieu. Ah, nagihan biasa menang gede. Assalamualaikum. Bu Haji. Oh, waalaikumsalam. Keur naon gugurut wae? Iya, nagihan we teu menang sarebu-rebu acan. Eh, meni atuh pagawean teh nagihan wae atuh. Oh, nya kumaha sih kan duit Bu Haji loba di luar. Nih Bu Haji. Ya, saya teh kan lama di Jakarta ya, di luar kota. Di sini teh meni sepi gini kan. Gak tahu atuh lah ini Pak RT Alex lieur ah. Heeh, itu Pak RT Yo Alex. Ya. Jelema hiji-hiji acan kamararana. Iya, ya pada kemana ya, meni sepi ini teh kampung teh. Di kampung sebelah mah itu ngagedut wae. Nanggap apa itu kampung sebelah? Nggak tahu nah nanggap apa, organ apa apa topeng monyet. Nggak tahu saya juga ya. Ah, meni elehnya ku kampung sebelah ih Pak RT Alex teh. Heeh, kayaknya mah ini dah yang joget-joget gitu kayak organ kali Ya ya. di urang mah atuh nanggap-nanggap topeng monyet atuh di dieu mah. Iya ya, padahal mah rame ya. Oh. Ini sepi gini, kasihan Ayo, tahu atuh. Anak-anak. Itu kayak ini yuk. Iya ya, harusnya Agustusan. Harusnya kita runding dulu sama Pak RT Alexnya. Pak RT Alex kira-kira ada di rumah enggak? Iya bener ya kata Bu Haji, kayaknya Pak RT itu mah sibuk ngurusin ngarannya doang. Heeh, Alex tuh kepanjangan Alexander apa tuh? Taniago apa? Kampung mah sepi banget, gak ada apa-apa. Heeh, ngadain atuh ya, meni euweuh nanaon itu di kampung teh. Ini ngadem di sini enak ya Bu Haji ya. Meni Mogok Bu Haji ah kukurilingan wae. Apa? Meni banyak kebon awi ya. Meni ngeunaheun. Oh ya Bu Haji, atuh urang balap-balap naon atuh Bu Haji? Nya balap-balap nyoel rujak atuh. Ih, jangan Bu Haji. Nyoel sambal naon kek. Jangan, katanya kemarin juga kata Dokter Dewi, saya ketemu ya waktu itu ngobrol, katanya banyak yang mencret Bu Haji. Heeh, eta mah pedah teu mere ka Bu Haji sih, teu araringet. Oh gitu. Ai teu sok ngararinjem duit ka Bu Haji poho. Oh, jadi Bu Haji nggak diajak? Enggak, Bu Haji mah. Nggak apa-apa Bu Haji, berarti itu teh belum rezekinya Bu Haji. Ikhlas aja. Ai aya barutuna we ka Bu Haji araringet. Oh, nggak apa-apa Sok itu ujian. pararo. Istighfar aja, baca la ilaha illallah gitu. Ustazah teh kumaha sih? Kenapa? Astagfirullah meureun. Ya, ya. Oh, Astagfirullahaladzim ya, nggak gitu. apa-apa. La ilaha illallah juga kan bagus. Lah heueuh kumaha ustazah we lieur Iya, jadi oh, teh. kan saya ustazahnya nggak apa-apa. Heueuh kumaha ustazah we bebas ustazah mah. Heeh, ustazah mah. Terus ini gimana ini? Ya pokoknya kita ngayain aja, ini karunya anak-anak. Nggak ada apa-apa, mungkin mereka pengen lomba lomba naon, lomba makan. Nah, apa? Lomba-lomba ngadahar combro atuh naon ke? Iya ya, combronya, tapi kan kita bingung combro neangannya di mana. Ya, bingung. Ya udah gimana kalau kita ke Pak RT Alex dulu aja kali ya. Yuk. Itu Pak RT teh kemana tuh ya? Ke rumahnya aja. Datangin aja ya. Heeh. Ya udah ayo kita ke Pak RT aja. Kasihan di sini Meni kudu sepi. Dihayu-hayu we ku warga ieu mah RT teh meni ampun teh. Yuk, Bu Haji. Di sana mah rame Bu Haji, tadi saya lewat ya, di situ mah lewat teh sampai ada tenda, tenda juga sampai ada dua Bu Haji. Heueuh di urang mah hiji-hiji atuh tendana. Saya teh ngeliat teh ada mobil truk, bacaannya teh Indah Musikal. Oh, heeh, Indah Tetangga Musikal. Ya? Heeh. Puh, alus pisan eta mah organa. Organnya Teh Entin. Titin. Eh, Teh Titin. Heeh. Oh iya, heeh, saya lihat bacaannya. Iya, Eta eta teh gitu. Besti Bu Haji. Oh, itu teh. Oh, Teh Entin, eh teh, teh siapa? Titin. Oh iya, Teh Titin. Oh iya, kayaknya bagus ya. Suarana ge meni bagus pisan eta mah. Tapi saya kalau ke sana teh saya takut, Bu Haji. Takut apa? Saya takut nggak kuat dengar musiknya. Sok hayang ngagitak wae nya. Heeh, sing hayang kieu. Heeh, Bu Haji oge ah. Heeh. Eh, atuh ah, urang ka Pak RT Alex ah. Oh, ayo takutnya ntar joget bahaya nih, Bu Haji. Oh, Masya Allah, Bu Haji panas pisan ya. Oh iya, ngagawekeun Pak RT Alex ah. Aduh, itu Bu Haji di tetangga Agustusan yang ngageduk wae ya. Kalau denger organ kayak gini teh sok inget baheula, inget nggak? Ingat, Bu Haji mah sok inget lagu eta ih, lagu mantan teh ya. Oh, itu ya yang lagi viral yang disawer-sawer teh aku mantannya ya. Heeh. Oh, yang kayak gimana lagunya ya, Bu Haji? Laguna teh anu kumaha sih nya, Bu Haji? Anu, Bu Haji teh asa-asa apalan henteu. Oh, yang ini. Tidakkah kau rasakan getaran cinta yang na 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 itu apa, Bu Haji? Tadi tunan teu apal deui. Tapi eh astagfirullah. Eh, ayo warga tuh, Bu Haji. Bu Haji Astagfirullah. mah era ah. Ih, saya kan sekarang teh ustazah, Bu Haji. Astagfirullah, la ilaha illallah, maaf. Baheula baheula ayeuna ayeuna beda Oh, atuh Bu Haji. ustazah teh Jadi ya. joget bae. Ini warga teh ada berapa RT sini saya juga nggak tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, Pak RT. Ini ada apa? Sehat tuh Pak RT teh. Sehat. Ini RT teh ngomong kitu nya. Tunggu, Bu Haji, saya teh makanya nggak mau ke dia teh. Nih Pak Alex, begini kedatangan kita ke sini teh. Iya, ada apa? Bagaimana ini di kampung kita? Nggak ada apa-apa, tiiseun. Iya, itu Pak RT di kampung sebelah mah nggak gedut aja itu organ. Nggak ada jelema sapotong-potong acan ini. Iya. Emang mau ngadain apa? Nya topeng monyet kek, renggong kek, ronggeng. Nah, Renggong. weh. Oh, eta teh salah tadi teh ngomong teh ih, malum ya teh eta kagoda ku eta lah nya, Bu Haji. Meni resep itu tuh. Cenah ge laguna ge ikan dalam kolam gitu. Ih, geus. Justru kemarin Susu. Bukan, bukan. Sule. Bukan. Sumedang. Bukan. Sudah, sudah. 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 Milo baksuannya. Ini mah lieur aing Pak RT. Sudah saya tarikin pada Manyun. Warga. Oh. Aduh, saya jadi kagugu, Bu Haji, ngomong soal Pak RT teh. Maaf Pak RT, saya bukan ngetawain, saya meni hayang seuri we gitu. Eh, arana mah alus, panjang. Emang Iya. Begini kalau saya ada tamu jadi grogi ibu-ibu. Aduh, aing. Capek ya, Bu Haji. RT teh aneh. Coba Pak RT berobat ke sana ke dokter Dewi Iya, coba. tamuna karek dua geus kitu kumaha lamun tamuna loba. Nih, Pak RT, mintaannya kalau kayak gitu mah nggak bakalan menang atuh uangnya. Ya gimana lagi, Bu? Satu, Bukan. Santai. Nyeri Ah, beuheung. itu santai. Jadi nyeri beuheung. Ah, capeknya, Bu Haji. Geus ayeuna mah ka intina we kumaha teh jadina. Coba Pak RT, Pak RT lah meni. Coba eta naon si eusi nangani kitu-kitu. Coba itu apa? Coba saya lihat. Ini, lihat aja. Oh, nanaonan cek urang, Bu Haji. Ini ada apa? Allah apa, apa, apa? Pura-puranya ada ini. Ah, Wah. gimana sih? Nu kieu jigana nu korupsi. Gak boleh begitu, Pak RT. Korupsi itu haram loh hukumnya. Siapa yang korupsi, Bu? Ini tuh saya nagihin ke warga, tapi nggak dapet. Paragal ah. Nih. Iya, saya meni. Beuheung Pak RT teh ah, Bu Haji ah. Tuh, Pak RT minum tuh, banyakin minum aja, Pak RT, biar nggak seret. Ah, jadi Terus gimana ini tuh? Gimana? Ya terserah ibu maunya gimana, mau joget, mau gimana terserah. Hah? Emang warga na warga sanya. Iya, ini Pak RT Alex, gimana sih, nama aja bagus. Ya gimana? Ya sudah, Bu Haji, ayo Enggak, kita udah gitu kita aja. Ini aja, kita nyumbang aja, kasihan ini mending. Nah, itu yang saya harapkan dari tadi. Dia masalah uang lancar ngomongnya, Bu Haji. Iyalah, uang. Ya udah, Bu Haji, yuk kita ini aja, nyumbang Nah, aja, nih. Kasihan. Beda banget ya itu RT teh. Iya, Amun RT-nya. Ngomongkeun masalah duit we lancar. Silahkan tanda tangan. Aduh, Bu Haji mah duit lagi keur di luar, hararese ah nantian gitu meunang. Loh, ini Bu Haji nggak mau ikut nyumbang? Cewek Bu Haji mah sok we ustazah heula. Loh, jadi saya yang nyumbang ini? Bu Haji mah ye, ya aku kudu ngajual emas heula. Ya, emas satu ini juga nggak ada artinya lah bagi Bu Ayeuna mah Haji. tokona ge tararutup. Oh, Bu Haji gitu. Kan tadi geus ngomong. Tuh, teu meunang duit nagihan teh meuni kesel jelema sapotong-potong acan. Oh, jadi Bu Haji nggak ikut nyumbang, ini saya aja? Enggak, nanti aja ustazah aja dulu sok. Ke Bu Haji menyusul. Oh ya sudah, saya nyumbang. Heeh. Saya tulis di sininya jangan nama saya ya, hamba Allah aja. Setelah Ibu aja lah. Saya tanda tangan di sini ya. Nih, nanti uangnya saya kirim ke Pak RT. Nanti Pak RT habis ini sudah saya kasih tanda tangan, Pak RT boleh nagihin ya. Nagihin coba ke Pak RT aja yang nagihin ya. Masa kita? Iya, saya tapi pada nggak mau bayar, Bu. Coba ke blok itu, ke blok Rempong, yang siapa sih yang pinjam uang ke Bu Haji itu? Itu yang Siti. Istrinya Mang Dadang, iya. Si Siti. Iya, coba ke blok itu, Pak RT. Ya, nanti Puguh saya. Hese ka Bu Haji ki can mayar keneh wae, malah nginjem deui kamari. Oh gitu. Heuh, nya coba Iya. We sok ai ka nu acara kieu mere moal manehna coba. Iya, coba aja ke Hutang situ. mah meuni hese pisan. Iya, Siti iya. mah. Oh gitu. Heeh. Kasihan atuh Mang Dadang. Tapi Mang Dadang nama getol sih ke kebun terus. Ka saha deui sih blok teh, si Empi, Heeh, di situ banyak kok. Ka Ceu Kasem tagihan kadinya coba. Di situ kan, di Oke. situ teh ada Ceu Emin, ada Ma Ajem, ada Bah Kadim, ada Ma Nawen, banyak kok di situ. Iya, saya tahu, Bu. Saya lebih tahu daripada Ibu. Itu kan warga saya. Enak, gimana Mana sih? sih? Orang RT-nya aja nggak pernah keliling, kali aja nggak tahu warganya. Coba Pak RT tahu nggak kemarin ada kucing melahirkan? Hah, aneh-aneh aja Ibu. Tuh, dia nggak tahu, kalau saya tahu. Oh, ya sudah. Orang kucingnya kucing ustazah. Iya. Ini bentar dulu, uangnya nyumbang berapa? Itu udah saya tulis, tenang saja. Cuman segini. Masya Allah, itu banyak, Pak RT. Mahi lah jang beli kerupuk mah meureun. Iya, Pak RT, berapapun nominalnya kita harus selalu bersyukur biar Allah tambah lagi. Ih, Kira Bu Haji menyusulnya. Tidak boleh seperti Nyusul ke mana, Bu Haji? Transfer Bu Haji mah ke gampang, ayo heula ayakeun heula eta Saya nggak ngerti acarana. begitu begituan, Bu. Cash aja uangnya. Heuh, engke can diteuteukan Bu Haji mah. Apanya? Bu Haji mah uangnya banyak, Pak RT udah biarin aja. Di luar keneh meuni lieur nagihanna hese geuning duit di luar teh. Ah, Uangnya pada aing lebar-lebar nginjem ya. nama babari nagihna teh meuni kuat teu meunang ah. Oh ya sudah. Ya, nanti sekalian aja mampir ke rumah-rumah warga. Nanti saya juga ke situ. Nanti saya nitipin. Oh iya, saya mau nitipin baju juga nanti ya ke Bu Haji buat keluarganya Mang Dadang. Besok ini acaranya. Bebek. Bukan. Betul meureun. Nah, betul. Tuh alah nih hareras beungang ngomong teh aduh Saya juga capek. mending geus capek. Iya, Alah. apa ya? Ini nanti saya nitip baju ya buat keluarganya Mang Dadang buat Agustusan besok ya acaranya. Heeh, heeh. Besok aja, besok pagi acaranya. Iya, besok pagi. Ya sudah, siapin, jangan lupa itu terpenting, apa tuh, bendera ya, Bu Haji? Bendera, Pak RT gimana sih? Benderanya mau warna apa? Loh, bendera bendera kita apa, Bu Haji? Bendera, biar aku tuh nyawa bendera sorangan. Bendera kita Saya lupa. Merah putih kan, Iya. masih sama. Hitam putih. Lah, hitam putih mah foto jadul, foto zaman dulu. Pak RT teh kumaha sih? Iya, iya, iya. Iya, Masih iya, sama siapin ya. tuh merah Iya, iya, iya. putih. Nanti lombanya sediain tuh lomba lomba apa ya? Lombanya ya sama kayak yang lain aja. Iya. Kita mau ngadain. Abu Haji mah terserah angke ieu dah nyumbang mah. Iya. Isukan lain acarana. Isukan, Bu. Iya, besok ya. Besok. Besok. Ya sudah, nanti Oh, lagi besok nanti. isukan ustazah ah. Iya, iya. Aduh, saya lama-lama apa entah saya kelamaan di luar kota apa saya lama nggak kesini, saya jadi pusing di sini ya. Heeh, liar emang di sini mah. Iya, kayaknya Bu saya Haji oge sok kanan. Ibu kayaknya nggak ada darahnya itu, mending ke dokter Dewi aja, kenalan saya. Nah, yang harus ke dokter mah tuh Pak RT aja. Ya udah, ayo. Astagfirullahaladzim, saya jadi emosi kalau di sini. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Udah ya, Bu Haji, ya, nanti saya nitip baju buat itu keluarganya Mang Dadang, sama nanti saya kasih uang ke Pak RT. Nanti saya balik lagi ya. Ya, ya, ya. Ya, Bu Haji mending geus hareuras beung ah. Iya, saya. Ya, makasih ya, Ibu-ibu, makasih. Iya. Ayo. Assalamualaikum. Ieu tadi suguhan-suguhan aja. Kok malah dia yang bilang assalamualaikum? Oh ya udah Geus deh, kembali RT waalaikumsalam. lieur ah. Eh, waalaikumsalam, Pak RT. Oh, alhamdulillah, akhirnya ada juga warga yang bayar buat iuran Agustusan. Mana gede lagi. Ah, ini bisa diambil ini uangnya ini. Gak usah buat Agustusan semua. Hehehe. Ah, saya lapar, makan dulu ah sebelum nagihin ke warga. Ya.